Yoi pisan. Raksa Art Production. Gedong kali sambung paklingan sepi krim dia sepi krim kepetetan Samia Murad Samia Murad paling bing lan jeruk mandi gentra bubukaning carita kacarios tina alam pawayangan tina alam kamanusaan wayang silokaraga manusia kumelarti alam punya kulit di kolong lang memang itu kayanana bacaun jalma ayeuna alhamdulillah wa syukurillah jelema jual jal sakama-kama aduh jelema merejalna beujeung emak weuh gila lo alah cala lager barudak cepet banget lagi kita aduh Sawalarna Kang Damang. alah aya coba ka atoh menang sambutan teh di antara nu mere sambutan teh can pupuh keluar tina haten suci di antarana ieu teh penjilat unggul da dewek nya si lain mesiri teh lain dumasar kana lucuna dewek tapi hayang aya income tambahan ieu Ari kuring mah seri teh teh ningali bu Kakang juga kelenci. ieu siana nah mana wae euy Kurang kuringnya di Pedieu, buku da lagu dengan sedek kurang kuring. lain da gawe atuh nabeur ka mana usum kieu mah. Cagerna, Alhamdulillah awak makang lah.
Kelek masih kena bau. Angere deh sama turunan ti kolot tuh kan. Kayak lo. Ayo dari akan kenapa itu teh? Lain dewek teh bingung na. Oke bingung. Aya panggung hiji-hijieun. Da dewek teh teh boga gelar cepot dalang kunci. Oh, benar. Panggung teh satahun hiji euy. Baik, ada Iya. Eta apa? Biar panggung hiji-hijieun. Sinen eueuh sulit nyangan sinen. Datang di zaman kiwari mah nyetak gitu. Tadi bari pawiji teh ngahirat. Lain naon yang sinen teh dina waktuna payung melihara rese geuningan. Aduh, euy lieur aing mah ku sinen mah. Bingung. Aya ge hiji-hijina sirup mini geuningan. Wah, Kang ayeuna mah da Nah, masih kena jeung sirup ini si lain. angare ngarombong mah jeung eta. Waduh, awet mana rumah tangga jeung deklitnya euy. Lain awet maksakeun. Cingna yang cabang golongan euy tuh. Bingung anjing. Iraha rek nabeuna Kang teh. Pagetok rek manggung dewek teh neangan sinen ka kidul lapur kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong. Kaluhur sepi. Da kaluhur Malaya ya gelalai badot. Cing si lain sugan boga sinen. Nyeta kuring oge kieu beja ieu oge. Cenah tapi dan can amprok jeung can kan itu kuring oge. Cek kamana? Can nepungan ka imahna ngan ieu mah beja wuku ti babaturan cenah aya sinen. Ka urang nyatakeun we di dinya deukeut di Kalimantan. Banyak gugu kan naon ka dituna atuh. Gitu. Kiana mah geus. Mana mah beungeut teh beungeut calo. Ada kuring mah panti dinya ongko wisata. Yaila di mana tiga Heuh ayeuna mah kieu we. Urang ini teh jeung akang atuh ka ditu. Ada gedana. Da dewek teh tinu hajat teh can dipanyer teh. Ya kan bae urusan dipanyer jeung teu na mah ieu mah nu penting mah ka ditu teh amun bener maenna sinen. Jeung bisa ngawihna dina wayang. Tah urang mah cirian we kalenderna mah. Tadi geda. Bulan. Dewek mau ngomong teh gilai. Gitu. Panggieun sugan we aya buntutna. Pasti akan mempercaya ai tina ngadalang mah pasti geura oge basa dina natus. Bener teh tanah nu dibutuhkeun ku dewek teh. Sugan we aya buntutna. Pasti ari abdi mah percaya ka akang mah urusan dina ngadalang mah. Hiji akang bada buku murid jalma sohor. Gua dina lalakon teuing kunaon abdi kata jila akang lamun sing ngalalakonkeun lalakon si Cikonari. Aduh, si lain si orang nyatetkeun nya nanya pengalaman dewek. Aing mah da istilahna teh lain ukur jadi nayaga, jadi osok memahami we kan dalang. Waduh. Kabandungan. Nah, kadi gerana. Maka Ya. Dalam musalah roh teh cenah teh di sabongrong. memang. Nah, si teh kudu camake jeung ngeluk cisana. Moal katempok nu ngadegikeun biasa we beunya yo. Ayeuna naon oge pan penjiwaan. Ge kacita kunaon. Cing, bejaan dewek sugan we di mana? Oh akang teh katanya we. Da baheulanya aya dalam musalah teh. Teh di sabongrong dan musalah di ditu. Teh buta. Ai, Naon teh? utang osok aya buntutna. Anjing kumaha ieu? Urang ayeuna beunghar di dunya, kaduna jadi buta. Da salajan teu naon teu munjung oge salira mah jiga buta. Si atuh tulungan ada bere gimana kieu? Jadi akang ulah rugi 2 kali. Heeh bener. Kan beja mah cenah. Heeh. Di Gunung Pepeudeuyan teh aya pananyan. Di Gunung Pepeudeuyan Aya pananyan. Dia khusus seniman. cenah aya tempat anya cenah dewek mah hayang ngajikeun apa ku payung euy. Alus pisan mah nu bakal jadi sohor mah urang ke paena wayahna tapi da ieu mah teu nyangkut kana buta. Wayahna paena urang si lain jadi dekardit lain. Aya biasana eta mah soal nu kitu mah nya euy. Ayeuna urang neangan sinen we. Urang lempang we. Lempang we Di cokor dewek geus jebrak kieu lempang we. Keun bae sugan we. Iya cuy. Aduh. Iya. Belah mana ka dia ka pipir? Idoy. Sepanjang kurang kumaha
Di mana cenah ieu teh nabeuna teh? Geus aya panggungan teh acan. Jauh-jauh ka dieu oge geus aya panggungna mah. Heuh syukur ya hana saya teh geus diajar aya lagu eta teh mah da pangaresep teh kana lagu kagak burdu hideung nya anak. Tapi kieu ieu teh sebab nu nitahna ka anak teh mungkin mah sang saya. Ona ieu nya anak ulah khawatir di dieu mah berusaha juru kawin. Loba pokona mah juru kawin mah ada 30 ge tukang gorengan opat ku di bawah tuh. Alus saudara jangan anak. Oh pasti ngan ieu rada teu percaya teh anak teh na imasinan teh kareregan nu ka kecrik ieu. Heuh da teteh mah selain nyinen oge pan teteh teh nalayan. Tukang ngalauk di laut. Nah, hayang alus sora mah kudu mineng gaul jeung cucut. Tapi percaya. Sabaraha hiji kabehna teh di dieu teh sinen teh ceuk. Sinen teh kabehna teh di ku cenah geus ditampung teh 30. Lain anu bisa kabula kabale. Nya dikoleksi ku cenah teh nu kapake mah aya 3. Diseleksi meureun lagi koleksi. Hah? Diseleksi. Nah, tuh beda saleuti jeung babaturan bareng ka tatangga ka calik de. Calik we tatanggi mah teh kedah miring awu. Oh kieu ceuk ieu anu bisa hartina teh nu bisa kabula kabale kana wayang asuh. Heeh. Jaipongan asuh. Heeh. Degung asuh. Percaya eta mah. Kana Cianjuran asuh. Ya. Cianjuran ge kudu di. Heeh, tuluy kana nyeun sumur asuh. Oh kudu gede tanah atuh meureun anak. Da ceuk mah tipeuna atuh. Meureun eceuk teh kudu fitness heula meureun kudu barejeng nawu sumur mah. Heeh. Eta teh pasaran teh sabaraha ieu teh sapanggung teh ceuk. Pasaran mah diparakeun maut anak da. Sate ambulan ayeuna mah. Kamampuanna heula anak kamampuanna heula. Maksudna ieu mah pasaran sok dibere harga. Oh, harga omongkeun jikana pasaran anak. Nama ai nurutkeun harga mah biasa malayar di dieu mah tukang ngabajidor nu ka ari teh mah biasa 3 likur. Pembayaranna teh nya. Meureun lamun aya paleuleui saeuting meureun eta 5 likur. Kumaha kemampuan dalang lamun dalang rame mah kadang-kadang teteh mah cara dibayar. Ada cara ditangap sinena. Halus jadi eceuk mah
Jadi itu komersial deui. Ece mah henteu. Jadi istilahna teh ece malah istilah partisipasi we kana seni majukeun seni Sunda meureun kitu. Pang-pang nama ece mah salaku urang Sunda. Kapan kudu ngamumulai ya punten nya ya rada seurak di soratnya. Lawat teu ngawi. Serak. Nah tetangga menirudet kumaha ece we. Tapi itu kulantara lobana beuh. Kamari ece di ditu di Tanjung Priuk ana. Kamana beuh ece? Lain. Naon ieu ece? Mangelapankeun kapal. Sugan tek diajak nabe. Ngelapan pera sora ece teh hampura. Sok atuh bari diinum ana atuh kopi sel di pelong wae. Ada rek nginum naon atuh daunna naon geunana. Da acan atuh ari anak. Lamun kitu mah tuh ece meureun kuring teh rek bebeja deui meureun ka dalang ka dieu tu kasih akang. Yen aya mah geus ngajelaskeun berarti meureun sinen teh geus meunang jadi kuring teh anak teh reugeuh we ari geus meunang sinen kieu mah. Geunah ayeuna beujeng galang payu teh sigana teh nya. Nya lumayan si akang itu mah panggungna mah. Jadi unggah bulan oge tara kosong gitu. Aya we kamari pan nabeuh tadi dinya di Cidurian nya. Gitu. Tapi lain wayang kamari mah. Naon ka anak? Ngadu hayam. Halus nya dalang terumpat rampitnya. Eta mah nyaan cerdas. Padahal cenah pindah ka dieu ana padahal mah malor di dieu eueuh panggung padahal mah. Di dieu mah hah? Ditang naon? Cenah nyeunan panggung di dieu. Daripada eueuh panggungan mah. Tah kita mun ece ngaliwat ka ditu ka Margahayu nya. Di dinya teh bisi ece ngaliwat atuh poh kana angkot, poh kana taksi. Aya plang di dinya. Nya. Dalang, akang di dinya, akang Asep Taruna di luna teh gambar teh lain ka kanco. Kunaon? Ku istri ka. Ya sebab aya eureun manggung teh kitu bari kumaha. Teh ge sok raja teh ge cinta lamun ka Bandung sok bucu baca aya plang di dinya teh. Menerima panggilan wayang golek. Modern, strip, strum aki. Eta keneh. Yo meureun boga penyetruman mun dalam mah. Oh, eta mah lain bohong. Eta ieu kitu we ceuk atuh. Ke heula da kudu kasaksian jol kitu wae pan kudu ditinggali heula ku anak pariksa heula. Kamampuanana kayak ece urang panggil heula eta na sinena nya. Sinena sok atuh beuceuk. Para sinen anu parantos kempel. Abi, iya sinen sami. Eta geuning loba, lain loba sinen teh. Loba, anak tukang maraban hayam oge bieu ngilu nemalan. Teh susah, ieu meneangan teh jadi kieu cep anak teh sok ditutah-titah ku dalang teh nya. Meureun dalang nyieun apa di. Oh aya nya. Ya anu teh nyaho sohorna kolotna nyaho. Nah, aki eyo taun saha si ngaran maneh? Nah, itu cenah lah. Ya, iya teh, ditanyangan sinen. Saha? Iya teh, anak. Oh, jang anak. Ditanyangan sinen, cenah urang teh kita jadi sinen. Nah, bisa ulang kira-kirana. Mesti bejakeun lisai. Ini coba mah nggak bisa. Tapi bisa. Udah urang mah tukang maraban hayam lain sinen. Hah, kena kur-kur we. Ini kan ulah-ulah ribut, pokoknya malah nanya ke cek. Lihai. Hei, we kitu Ini nya. angke we gara bisa tangga itu. Oh, di sohor we kitu. Pura-pura nama di tema geus oke begitu. Tah ieu sinen teh. Tah anu ieu Neng Wati. Itu Neng Icut. Abdi Kang Edo. Itu aya di kenek sinen. Lain ieu sinen aduh nya. Bejeuna sinen mah jajar pasar kitu sok dijajarkeun di pasar. Sarua jeung pinang tongkol anak, urang teh pinang dijajarkeun di pasar. Ieu jang anakna yaga teh teh. Nya, Oh. jenengan apa kusi baheula pan pangi. Nya, panggi Nya baheula. pangi jeung ece pasana beul di Cirebon di pangi dina Madarunta panarita. Yo, bahasa bareto geuning urang nabeuk ka Tanggerang. Arita bener. Ih, sinden 12 urang. 12 urang. Baru kantor. Masa air di restoran teh ece Arita. Nya geuningan ece geuning kurang kore di restoran. Bener, apa deui anak basa ece Nah iya, jangan sinen si koreh teh. Nya Harita basa ece ngadar sok teh gini Harita. Bener, teu salah, yang anak. Kan ieu teh geus terkenal sinen geus moyan teh ya.
Orang emang ece. Marukankeun Benar moyang. lain sih. Cing lagi kakak nyarios atuh ceuk tes heula soal ngawihna. Aduh teu percaya jang anak. Kamari anyar kene eueuh dipanggil Dipanggil ngawi ece. ku polisi Ditewa anak. nyopet tayap. Lain heuri jang anak. Percaya. Noron wae sabulan teh teu eureun-eureun hees wae. Baik enggak. Ece mah boga julukan batur mah pansieun teh. Geus terkenal cuma basa kamari ieu ge jeung darangnya. Darang naon tang ngaranna teh dipanggil ke Arab Nah, itu teh ece. lain Naon? keder teu bisa. Balangsa Percaya ka ece mah paingan batur mah boga julukan penyon dengan basa kamari we kayak gitu. asepkeun mak dalam. Oh, itu mah dalam sohor atuh asep Ceung dalam. ada nyinena. Oh, cenah nyinena. Waduh nu hajatna rame jubilah. Pasti. Makan wajatna, nah ramena teh lain layang. Balik cenah. Layangna nu ramena teh nu hajat teh nu hajat rame, nu layang teu. Aing ngawayang tisen. Rame, anak nu hajat teh nu malu datang. Oh, dan dipikir mah atuh paparihan anu ngahiburna teh rame atuh ajak-ajakna rame aya. Aduh nu hajatna mah lain dikira jang anak rame na. Oh, pasti. Eta mah salembur eta jiagona dunya eta mah. Bos ya minakana mah. Minangka bos. Eta we euceuk kadinya teh mena teh ngagebos. Jadi pangejek teh jang anak lain ku jelema. Sabab teu katadah Bener. ngatur surat undangan we yeuh. Waduh. Ngabagikeun surat undang tah lain ku jelema atuh. Kunaon teh ece? Ku kapal we diburu-durukeun. Bengar-bengarna. Wani ku beunghar-beungharna eta had. Eta nyeunna wayang di kaki. Eta undangan jang anak Bener. kawalahan lah lamun ku jelema mah ngaulaan eta undangan Wanya pasti aya loba ratusan ribu kitu mah tuh ece. nyuguhan minum Nyuguhan minum. teu make gelas deui jangan Make naon ece? dibawa wae make belambir di sana. Hese ku jelema mah udah sakitu lobana Sakitu utai-utaina meureun. utaina jelema ieu we merenan piring akan ku jelema mah barabe sakitu lobana Oh, pasti. geus teu ku jelema deui merenan piring Naon teh ece? doser we didorong. Harusnya si ece ieu mah bener. Tah pengalaman teh kitu jangan anak. Kan fungsina beuh di di nu hajat rame eta tah. Tah itu pengalaman teh percaya meureun di ditu mah. Ya aku teu percaya geus sakitu. Ari ece eta pengalamanna kumaha ece eta? Ah, oce mah pengalaman loba pisan dari eta mah di nu hajat rame pisan. Aya oce mah di nu hajat pisan sepi. Nah, wake sepi. Sepi datang-datang acara. Samewe. Sugan ece na meureun teu rame ngawina. Lain acara rame lain teh rame oce mah. Nu hajat ada teh ngonang jelema. Dari ieu mah ngonang jelema mah meureun da dibere hak-hak kubere balang dahar. Akitu we nu dionang teh bangsa bangsa sesatwa. Flora dan fauna. Nu dionang teh itu bangsa kami. Aduh, bener. Men daratang jeung para dalahan. Paingan ece kabawakeun teu rupa teu jiga kuar. Aya ku cocok. Pangai pengalaman mah oke lah. Da urang teh minum kakawian teh nya. Oh nya atuh eta. Oh, cing hayang nyaho ngadenge heula kuring jadi supaya kuring ngasupkeun ka dalang teh. Naon teh istilahna teh percayalah. Kitu teh ham-ham. Jadi hayang nyaho ayeuna laguan lagu naon wae cing ieu mah lagu naon wae di dinya lagu Ari teh teh mah pangaresep teh ngapa buru hideung. bulu hideung. Ah, buru hideung. Oh, lu kumaha cing? Anu kumaha bulu rideung teh teh? Astagfirullah. Ada buru hideung. Sayang tuh senggolna teh nya. Percaya kapake ieu mah kudu nungan teh Mah kapake. teu kapake. Pak itu aya aja mah. Ayeuna nyanyi kan lagu nu urang teh biasa. Ih, Bisa dipake duet teh geuningan. Cing ece ijem lagu kumaha? Cing hayang yang hiji deui ari ijem. jang anak teu percaya. Da kudu ngadenge heula. Lagu nu ieu teh nyanyi lah anu pergi urang teh geuningan. Sok Biasa paranti urang ngarambet teh ya. ame ngaramet mah urang balik. Cing di tes we ieu mah sagelik mah ece. Jadi supaya ulah hamam. Lagu tumbira. Tumila. Aya laguna teh Aya. Cing hayang yang tumila teh kumaha. Tumbira di aduh bokan ditonjokkan buka dina bekilila
ke bos. Kidang. Yang baik, kidang. Ideng. Ideng dai. Ideng adeuy. Ideng dai. Kolomberan. Raksa Art Production. Nini sawi. Geus kapake. Ieu mah aya bahan sugemaeun nu hajat. Aya bahan. Aya bahan sugemaeun. Ece mah moal buru gede dibayar lagi pasti ieu mah lain bayar ku duit paket ku gede-gede. Bakal dibayar ku bilik ieu mah jelema. Geus alus. Sepanjang dunia kurang wah ilmu tentunya sia lu goreng perlu disimak perlu batek nada anu Thank you.